Pajabat kudu syukur ka rakyat. Jaboga imah ge ti rakyat ulah jojogedan. Ji wakil rakyat lain nyontohan endah. Ji geus kitu bekarak menta hampura. Ai baheula ka mana bae kakak. Batur mah dagang bala-bala, dagang cilok, dagang naon. Joget hore gaji naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafana bi khatamin nabiyyin. Idh kunna khaira ummatin ukhrijat lil alamin. Ashhadu an la ilaha illallahur raufur rahim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu sadiqul wa'dil amin. Wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin wa sallama tasliman katsira ila yaumiddin, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Idza kana yaumul qiyamati kuntu imaman nabiyyin wa khatibahum wa sahiba syafa'atihim ghaira fakhrin. Wa qala sahibul burdah, ya akramal khalqi maliman aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. ولا يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Puja kali puji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwasalam mugia Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mukarramun, para sepuh, para kiai, saumumna kiai nu haladir wengi ieu. Ku kaula dipika hormat tur dimulyakeun. Bil khusus mubalig anu ti seuat
oge kori internasional anu ti Kabupaten Pandeglang anu alhamdulillah mubaleg nu kadua sareng kori nu kadua tos haladir. Urang daroakeun ku sadayana kiai-kiai urang, guru-guru urang sing paranjang umur nu barokah. Amin amin ya Allah. Aparat pejabat pemerintah setempat wabil khusus Bapak Kepala Desa. Urang daroakeun para pejabat anu handap sampai ka nu luhur sing jadi para pejabat anu amanah. Amin ya Allah. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi khususna masyarakat kampung Karyo Kebon anu diprakarsai ku para pemuda anu didukung oleh orang tua. Muga-muga sabak da ngayakeun muludan masyarakat kampung Karyo Kebon sing dijadikan masyarakat anu rarajin ibadah. Amin amin ya. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wengi ieu urang memperingati kelahiran junjunan alam Nabi urang Nabi Muhammad Kangjeng Rasul gaduh rama nyatana Sayyid Abdullah gaduh rama Ki Abdul Muthalib. Tak ieu para hadirin Sayyid Abdullah teh keur zaman pamudana eta hiji lalaki anu pangkasep-kasepna sakota Mekah. Kunaon Sayyid Abdullah wajahna muncar kasep luar biasa sabab nur Kangjeng Nabi dititipkeun ku Allah langsung di Sayyid Abdullah. Maka Sayyid Abdullah satu pemuda anu gantengna luar biasa. Lamun keluar Sayyid Abdullah para hadirin reka pasal atau reka kebon korma. Waduh, para wanuker masak seling sepak. Hayang ningali kakasepan Sayyid Abdullah. Ibu-ibu nu bongkok jadilah lempeng. Kunaon? Hayang nempok kasepna Sayyid lantaran nur Kangjeng Nabi nu dititipkeun ku Allah di Sayyid Abdullah. Masya Allah. Begitu hiji waktu Sayyid Abdullah dewasa nyarios ka bapana Ki Abdul Muthalib. Bah, abdi hayang kawin, ari awewe nama kumaha abah bae. Kitu nu baheula mah narurut eta kakolot. Teh cara budak wari. Jajal budak wari. Ma ulah ikut campur urusan jodoh neng. Neng mah geus boga calon, gagah S3. Kuari gawe nage di Cilegon di percetakan, horeng nyetak bata. Waduh. Masya Allah. Ainu baheula mah narurut, matak jelema baheula mah ye bararodo tapi narurut ka kolot balalager jelema baheula mah sarukses nurut ieu ka kolot. Sanajan bararodo. Ai jelema kuari pinter namangan baloloon. Dalam nu baheula lamun panen kuari sampai panen tahun hareup moal kudu meuli beas. Jajal nu kuari. Janu baheula mah mak cek anakna aya bos pare tuh, pare cenah kuari keur mahal, mangkaning pare emak aya 7 ton, jual bae nya mak. Kumaha cek indungna? Ulah ceng, ai geus boga pare mangke digiling boga beas, ai deungeunna mah dahar jeung naon bae. Ari awak jag-jag mangeunah nyatu jeung jukut ge. Ai kitu antanan lain jukut eta. Euy. Daun gedang gandul jukut lain. Daun dangder. Ari awak jajag mah atuh sehat atuh jangeunah bae. Masya Allah. Ngulah-ulah dijualan tuh nu baheula. Jajal budak wari di sawah keneh. Wani bara duit dia pare aing. Boro-boro ampih ka imah digebot langsung dijual. Naon teu boloon eta? Jaboloon.
Ainu baheula mah narurut. Bobogohan 15 tahun. Sarminah bobogohan jeung Sarmin. Contoh ieu. 15 tahun bobogohan cek indungna, Minah. Anu cenah mah lain dia panggil aing mana dia bogoh tak ka Sarmin. Bogoh cenah mah geus bobogohan abdi 15 tahun ti SD keneh. Jadi sigana kami mah moal dipisah-dipisahkeun mah ieu. Abdi mah lamun teu jadi jeung ka Sarmin asana mah gering nangtung ieu. Oh, mak cocok. Aing mah sabenerna mah teu pati cocok. Sarmin mah dideuleuh ku aing jelemana menak. Dideuleuh ku aing leungeunna lembut, sukuna putih. Laju cenah ieuna limit bae, naon ngaranna buukna limit bae. Berarti Sarmin mah ti loka leuweung ti loka sawah. Aing mah yang nu kumaha kitu boga minantu. Aing mah mun bisa mah hiji nu leungeunna doang ragaji mesin. Atawa doang parut. Sigana eta mah sering ka kebon, sering ka sawah. Cocok aing mah dia. Mun bisa mah ieu dia kawin ka Sarman. Ulah Sarmin. Sarman mah dideuleuh ku emak dengekeun si eta mah. Lamun berjamaah di musola aya bae si eta mah. Mun pangajian pangheulana datang anu ngampar si eta. Si eta mah adzan atuh osok aya bae kadenge ku emak sawaktu sakali mah. Laju si eta mah dititah ku sabae nurut jelemana hampang birit. Mantak mama cocok ya dia kawin ka Sarman. Aya eta cenah Sarman rada hideung pan bapa dia ge jageuneup. Jeung emak nu mantak rada cocok ieu dia ka Sarman nu mantak emak cocok ieu. Sarman mah cokorna jebrag. Kamari bege sawah 10 kotak teu kudu make kolektor make cokor manehna bae cenah eta. Ai nu kitu eta nya. Aya eueuh di dieu pamuda anu cokor anu eta jebrag cokorna. Tenang di Pulung Minantu nu loba sawahna. Nu baheula mah narurut heuh ai emak teu cocok mah jang naon abdi kawin ari eueuh ridho kolot mah geus abdi mah kumaha emak bae nu baheula narurut jajal budak wari eta Said Abdullah nyarios ka bapana Ki Abdul Muthalib ieu mah riwayat mulud bae nya dongeng muludan bae imah keur nyaritakeun sirah perjalanan Kangjeng Nabi Muhammad akhirna hadirin Ki Abdul Muthalib bapana Said Abdullah eta menang ilham ti Allah bahwa pijodoeun Abdullah mah ngaranna hiji awewe hiji parawan nu aya di kota Mekah ngaranna Aminah. Menang ilham ti Allah langsung. Ngan ieu Said Abdul Muthalib teu nyahoeun di mana imahna Aminah. Akhirna Ki Abdul Muthalib turun. Kadeuleuh ku masyarakat Mekah. Bade ka mana cenah Ki Abdul Muthalib? Ieu kula neangan Aminah. Abdullah bogoheun ka Aminah. Hayang kawin jeung Aminah. Padahal eta mah alasan doang. Anu sing padahal Ki Abdul Muthalib geus beunang ilham ti Gusti Allah pijodoeun Abdullah ngaranna Aminah. Waduh kumaha eta? Eta parawan sakota Mekah kabeh diaranan Aminah. Ceki Abdul Muthalib piraku sakota Mekah ngaranna Aminah kabeh ieu. Kadieu Aminah, kaditu Aminah, atuh bingung Ki Abdul Muthalib. Oh ternyata Aminah binti Wahab. Wahab bin Abdi Manaf. Abdi Manaf bin Kusoy. Kusoy bin teu nyaho. Teu nyaho bin poek deuleu. Poek deuleu bin tolol. Muludan tiap tahun ngaji unggal minggu ai turunan Rasul teu nyaho. Ari artis ararapal. Ari anu ararapal ai turunan Rasul teu apal kan tolol. Sok kaya nya aku lagi nyaho urang di mah poho pasti. Lain teu nyaho. Pastilah kareo kasohor. Masur urang dia sanajan musolana leutik ya. Nya sanajan musolana leutik he urang dia mah masyhur ti baheula kasohor urusan ngaji jeung berjamaah. Urang dia mah heuh ngaredul kitu kabehan ge. Akhirna hadirin eta Ki Abdul Muthalib
Waduh, ceki Abdul Muthalib. Iya mah kulama neangan Aminah binti Wahab. Di mana imahna? Atuh sakota mah kadaaranan. Imahna? Aminah ini rumahnya Aminah binti Wahab. Heh, pira aku ceki Abdul Muthalib. Ieu ngaran jelema bapana Wahab kabeh. Tah horeng Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf mentog tah orang Mekah. Gancang carita kawin. Saha? Sayyid Abdullah jeung Siti Ami dipindahkeun cahaya Kangjeng Nabi ku Gusti Allah. Ka saha? Ka ibuna nyi Siti Aminah. Langsung ngandung Kangjeng Nabi. Barang menang 2 bulan dikandung kudu jadi ibuna nyatana nyi Siti Aminah. Tuwaffiya bil Madinatis Syarifatil Munawwarati Abu Abdullah. Kudu barisa ta macarawi memuda. Sebab di orang mah kudu marhaba. Muludan teu marhaba, yeay doang sayur kurang uyah. Kudu marhaba. Sebab di orang mah geus galib. Hajatan marhaba, sundatan, muludan, kawinan, kawin deui, marhaba bae urang. Mantak para pemuda ceng kasep bager. Ya, kudu bari saya tak marhaba. Deus teh nu penting mah asal calangap beulanan. Pan kitu marhaba mah nu benerna 30, nu henteuna 700. Mantak marhaba mah kudu make dibaca tah kudu kieu. Mantak mun bisa tiap marhaba fotokopi bagikeun. Ulah dianggap lalawara ieu marhaba. Ji, sabab antikna marhaba mah kieu. Nu endahna 10, nu henteuna 300. Loba eta bage tolaal. Wasbilisit wayo wow sering surakan wow wawan doang he tapi lebah babagi berkat maja meunang bae teh eta nu wawan doang eta antikna marhaba di dinya eta anta kudu barisa marhaba Ajapid mana Japid? Ada Japid. Marhaba belajaran. Haji Basrinya pelajaran marhaba teh pemuda. Sajung masa kali karudu. Ih gagabah eta marhaba nganggu geunah abi eta. Yeul bade ye. Ta eta dina kita berjanji dicaritakeun tuwaffiya bil Madinatis Syarifatil Munawwarati Abu Abdullah. Beda lagam qori maca Quran jeung lagam maca rawi atuh lain deui. Laklukna ge beda. Tadi tak qori ngeunaheun, engke qori nu kadua ngeunaheun deui. Kalau kadangkeun be urang ngeunaheun. Harayang eta boga minantu qori. Komo ya Ustaz Oni, Ustaz Saroni juara internasional. Waktu di Bahrain. Hayang boga minantu doang Ustaz Oni. Atuh pulung be manehna kunaon? Ngeunaheun teu kudu ngambayaan deui teh geus jadi. Begitu menang 2 bulan dikandung Rasulullah di lebet patuangan ibuna mautlah Sayyid Abdullah bapana berarti Rasulullah yat geus ieu urang kabehan kudu karunya ka yatim terutama ka indungna nu masih ngora atuh sakali-kali ulah anakna bae nu dikarunyaan akur bapak-bapak Cocok. ulah cocok-cocok sapat ceuli balik ti dia gerak bapak dia cenah ngomong-ngomong satuju. Masya Allah para hadirin akhirnya Siti Aminah diurus ku adi-adina Sayyid Abdullah barosot bengajuru Kangjeng Nabi keluar para hadirin beda jeung urang sanajan Rasul ngagaduan sifat a'rad basyariyah hartina sifat kemanusiaan
tapi Rasul beda jeung urang. Dilahirkan Nabi lain tina larangan ibuna. Dilahirkan Kangjeng Nabi tina luhureun larangan ibuna, tina handapeun puser ibuna palih kiri. Mantap kuari sok aya operasi bedah sesar. Atuh tidinya asal nama. Sahabidana ketika Rasulullah lahir, Siti Asiyah jeung Siti Maryam. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah. Begitu Rasulullah lahir, bidana langsung Siti Asiyah, langsung Siti Maryam. Masya Allah, para hadirin. Genep tahun diurusan ku ibuna, telami genep tahun ibuna oge maut ngantunkeun alam dunia. Berarti Rasul yatim piatu. Akhirnya para hadirin, Kangjeng Rasul diurus kudu jadi bapak kolot Ki Abdul Muthalib. Telami deui Rasul dewasa terus nikah umuran 25 tahun jeung Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Telami bapak kolotna Ki Abdul Muthalib maut. Kepengurusan diganti kusaha ku Abi Thalib. Bapana Sayyidina Ali, adina Abdullah. Bapana Kangjeng Nabi, makana Kangjeng Rasul mah ka Sayyidina Ali teh nya sahabat, nya dulur misan sekaligus minantu. Sebab Sayyidina Ali ditikahkan ku Kangjeng Rasul ka Siti Fatimah Az-Zahra. Bulan Sapar dikawinkeunana. Anu ku urang mah tilok dipake hajatan biji sasapareun. Salah eta. Nanyana ieu ka dukun. Ulah cenah ulah bulan Sapar. Ai neuk nurut maka Kangjeng Nabi. Ja Kangjeng Nabi nikahkeun putrina Sayyidatuna Fatimah ja bulan Sapar. Neuk naon urusanana? Ji, euy, kareok rem jadah doang. Masya Allah, para hadirin. Orang Arab dawanieun ka Kangjeng Nabi ngaganggu sebab aya Abi Thalib. Telami Abi Thalib pun meninggal dunia, disambung ku istri tercinta Sayyidatuna Khadijatul Kubra pun meninggal dunia. Jadi Rasul ditinggalkan. Bapak umuran 2 bulan di jero beuteung keneh. Teterangka bapak Rasulullah. Menang genep tahun ibu maut. Menang deui lila teu lila bapak kolot teu aya, terus paman teu aya, terus istri tercinta teu aya. Rasul sedih nalangsa. Waduh, kumaha ieu geus kieu? Kakarak orang Quraisy berani mengganggu Rasul. Dak kuari mah aweun nu ngahalangan. Kejar Muhammad, baikot Muhammad, embargo Muhammad dan sahabatnya. Pokoknya memulai orang Quraisy. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Gosok, Abu Dapur, Abu Jalan jeung Abu nu sejena. Kejar Muhammad. Ayo kepung Muhammad. Paehan bila perlu. Masya Allah. Mantap ulah aneh ketika kiai santri ustad istiqomah nupang heulana bakal hewa ka urang dulur sorangan moal deung-deungeun. Sabab geus aya sejarah. Masya Allah. Terus ya. Akhirnya Rasulullah ngelamun. Cek Nabi kumaha ieu geus kieu. Dulur di Mekah hewa kabeh. Mamang sorangan hewa. Kumaha ieu geus kieu cek Kangjeng Nabi. Akhirnya Rasul punya inisiatif akan berangkat menuju kota Thaif. Di Thaif aya dulur Kangjeng Rasul kene baraya nyaeta Bani Thaqif. Cek Nabi susuganan jadi Mekah mah ieu dulur geus sarewaeun susuganan endeu ka ditu tuh minta perlindungan ka saha dulur nu aya di Thaif. Masya Allah para hadirin, barang datang ka Thaif horeng orang Thaif leuwih kejam. Rasul diudag, dibaledog. Para jamaah sadaya
Eta Rasul pala hadirin di Uber kampung Satoib masyarakat nyerang kabeh ka Kangjeng Rasul bari mawa batu, bari mawa kayu, mawa tulang onta sehingga mastaka sirahna Rasul memar, darah ngucur melalui pelipis kana pipi, nu kana irung, anu kana soca, nutupan mata sehingga Rasul rumpa-rampa. Masya Allah diselamatkan Rasul ku sahabat hiji anu ngiring jeung Rasulullah ngaranna Zaid bin Harisah. Itulah Islam. Allah nu ngeunah perjuangan teh pasti memerlukan pengorbanan. Barang siapa orang yang mau hidup tidak mau berjuang tidak mau mengeluarkan pengorbanan, silakan Anda tidur di bawah pohon Kamboja kamakola almarhum Bung Karno. Lamun urang teu hirup teu hayang berjuang atuh mending paeh keur leutik geus. Jahirup mah perjuangan ieu. Ai perjuangan pasti ai pengorbanan. Ieu potongan muludan, perjuangan anak. Dola Japit ngondang kula sataun keneh. Bari tengah peuting kai mah ai ngaganggu haram jadah doang. Balik di mana bae eta kula? Ditungguan we kumanehna. Cenah abdi ti jam 8, kula datang jam 2, atuh kopi beak 7 gelas di mah aing itu. Henteu teu nagih teu naon ji, henteu. Masa. Ya Allah, udah perjuangan urang dia. Coba endek mulu dan rapat ku teureun-eureun panitia. Sampai tadi bener ngariung kumaha ieu kumaha bisa aya rojali. Atuh rombongan jalma lieur neangan berkat kalmur batur. Mantak disentrok-sentrokeun jeung ngariungna ku arina, adu-adukeun. Atuh ajar bae Bu. Panitia teu cukup. Eta berkat sakitu lobana, munasabah teu cukup. Diondang salakina, pamajikanna ngilu. Minantu 8. Hantem incu 34. Atuh kengser. Tapi begitu semangat, alhamdulillah dulu para panitia, hidup adalah perjuangan. Dulu 3 tahun kene, puludan. Atuh bener. Sampai kapoe tadi can eureun rapat. Sampai tadi mah bingung kene ta Japit sebab HP kula melbok ti kamari. Datang tamu cenah ieu nya saborot euing gitu guna. Euy cek abaji awing cek wana datang kayak mutu datang urang angger keprak cenah ka ditu. Ya Allah, para hadirin hadirat, perjuangan. Nah iyalah, para hadirin. Maka alhamdulillah, penting iya terwujud cita-cita masyarakat kareo ngayakeun muludan alhamdulillah. Naon tujuanana? Tasakur ka Gusti Allah. Tasakur naon? Tasakur yen Allah geus nyiptakeun Kangjeng Nabi. Bahkan orang alhamdulillah dijadikan umat Kangjeng Nabi. Kunaon kitu Kangjeng Nabi kudu diagungkeun. Saeutik jawabanana Nabi mah geus agung. Saha nu ngagungkeunana? Allah. Lamun jelema kadang-kadang diagungkeun ku jelema. Pejabat diiring-iring keur ngajabat. Para hadirin, kadang-kadang nu loba duit, loba babaturanana, loba nu ngariung-riung, keur loba duit. Loba duit, loba dulur, eueuh duit, malah labur. Bener. Atuh. Tapi Kangjeng Rasul mah hadirin anu ngagungkeun zat Allah nu maha agung, anu ngamuliakeunana zat Allah nu maha mulia. Andai kata jelema sakolong dunya aing mah cenah moal nurut ka Nabi, aing mah moal muludan, aing mah moal ngahormat ka Kanjeng Nabi. Andai kata sadunya lain sabaros, seutik teuing sabaros mah. Sadunya jelema moal ngagungkeun ka Nabi, moal nurut ka Nabi, moal luntur kamuliaan Nabi sagede kuman-kuman acan, sabab nu ngamuliakeun Kanjeng Nabi mah lain jelema tapi Gusti Allah. Tayyib. Di mana keunggulan Rasulullah? Nah kita Burdah dicaritakan. Faqon nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi walam yudanuhu fi ilmi wala karami.
Fakon nabiyina kangjeng nabi teh ngunggulan karena seluruh para nabi dan para utusan Allah anu lainna. Kaunggulan kabeh ku Rasulullah. Di mana unggulna? Hiji fi khalqin, dalam bentuk fisik sanajan Rasul ngagaduhan sifat a'rad basariyah moal akur jeung urang. Rasul gaduh panangan, orang karioke boga kokod. Rasul gaduh soca, orang dia ge aya mataan, bener. Rasul osok tuang, orang dia ge sarua bara leuki dahar. Bener. Rasul aya sampeanan, orang dia ge aya sukuan. Rasul aya cepilan, orang dia ge sarua aya celian. Tapi beda, hadirin kangjeng Nabi macenah ge eta raut wajah nage. Lamun dicaritakeun Rasul teh bukna kos kitu, tarangna kos kitu, anuna kos kitu, matana ngaburuleukna kos kitu, jelema moal bisa dahar jarak 2 bulan. Kunaon? Sababku indah-indahna jasad Rasulullah. Kumaha gitu? Anfiul anfi mimiyul fami nuniul hajib. Anfiul anfi eta Rasulullah macam pangambung eta irung teh masyaallah ai bangir ku sedeng-sedeng teu. Masya Allah ku sedeng bangirna. Teh cara irung urang kareo doang hulu balukang katinca ku kebok. Make kacamata ge sosorosotan bae. Cenah ge anfiul anfi mimiul fami, ari cangkem ari murut Rasulullah bagaikan huruf mim. Waduh meuni indah. Teh cara sungut orang kareo doang huruf B. Cablak. Bu, ibu. Bu. Coba eta ari ngomong deket salaki ulah sok molotot beri nyerengin. Dengekeun ciri awewe ahli surga mah lamun ngobrol hareupeun salaki dalakan ka dia. Rem jadah doang. Lamun ngobrol hareupeun salaki, Bu, dalakan. Tungkul kitu. Eta awewe boga adab jeung tata krama. Pak jawab nu jujur, pamajikan urang kitu tah henteu. Atuh pastilah potongan banget kieu mah. Durder bae nyarekanan salaki lamun geus ngomong kuat amprekan. Lak-lak dasar. Mantake cenah aing mah rada kaduhung kawin jeung bapak dia. Tiba heula aing mah teu bogo, aing mah dipaksa mah kaduhung, aing mah kawin jeung bapak dia tiba heula. Saat pernah disenangkeun susah teh susah. Aing mah sareuk teh bapak dia. Ya Allah, salaki padahal sapoe penghasilan 200.000. Eta nu kitu ngaranna jelema teh daek syukur ka Allah. Syukuran bae Bu ka Gusti Allah. Alhamdulillah Pak. Jelema can bisa disebut syukur ka Allah lamun can syukur ka papada. Malam yaskurin nas lam yaskurillah. Jelma can bisa disebut syukur ka Gusti Allah lamun can syukur ka papada. Anak can bisa disebut syukur ka Gusti Allah lamun can syukur kanu jadi indung bapa. Nu bodoh can bisa disebut syukur ka Allah lamun can syukur kanu pinter. Nu pinter can bisa disebut syukur ka Gusti Allah lamun can daek syukur kanu bodoh. Eta nu pinter wasilah aya nu bodoh eta pan ilmu nu pinter dipagakeun ka nu bodoh jadi nu bodoh jadi pinter nyababkeun urang meunang ridho Allah Subhanahu wa taala. Pajabat kudu syukur ka rakyat. Jaboga imah ge ti rakyat ulah jojogedan. Wakil rakyat lain nyontohan endah. Geus kitu bekarak minta hampura. Ai baheula ka mana bae kakak. Batur mah dagang bala-bala, dagang cilok, dagang naon. Joget hore gaji naik. Iyalah fitnah akhir zaman. Dulur.
para jamaah sadaya. Moga-moga Republik Indonesia yang kita cintai ini jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Para pejabatna diberi taufik hidayah, rakyatna diberi taufik hidayah. Amin. Ngan ai rakyatna kumaha pejabat, kumaha pimpinan. Al qalbu ra'sul jawarih. Hati itu jenderalna seluruh anggota badan. Lamun ieu hatena bener, anggota badan kaluarna bakal bener. Al qalbu ra'sul jawarih. Hati teh ya jenderal seluruh anggota badan. Jadi anggota badanna kumaha jenderalna. Atuh rakyatnya atuh kumaha pimpinanana. Pimpinan endah atuh rakyat rada bener. Rada bener teh moal ieu. Berikut kula. Iyalah. Geus fitnah akhir zaman. Moga-moga urang kabeh diraksa ku Gusti Allah. Amin. Berkah muludan. Republik Indonesia sing jadi baldatun thayyibatun rabbun ghafur. Amin ya Allah ya Rabbal. Para pejabat sing karunya ka rakyat. Sing merenang taufik hidayah. Amin. Ya Rabbal. Tuh. Terus kamana jadi ngoleset kieu eta aing galak kadinya deui eta. Itu. Bu, syukuran bae ka Gusti Allah. Nya. Salaki can bisa disebut syukur ka Gusti Allah mun can syukuran ka pamajik. Pamajikan can bisa disebut syukuran ka salaki lamun eta salaki pamajikan can bisa disebut syukur ka Gusti Allah lamun teu syukur ka salak. Komo atuh umat can bisa disebut syukur ka Gusti Allah lamun can syukur ka Kangjengna. Ibu kudu syukur tak ka salaki. Nuhun Gusti abdi mah boga salaki alhamdulillah. Leus teuing salaki abdi hideung wios Gusti. Hideung-hideung ge abdi mah boga salaki. Leus teuing Gusti salaki abdi hideung wios Gusti, jah hideung mah angel kabelok. Kamari bage leutak 7 cm nagleuk teu kanyahoan jah hideung ieu. Alhamdulillah kamari ge ngariung tah kadinya ka kareo, berang-berang nyokot berkat 8 teu kanyahoan jah hideung ieu. Laju eta salaki abdi mah mantes maneh nyaho kulit hideung make baju beureum atuh doang cangkang tangkil. Nges teuing syukuran bae. Bapak boga pamajikan cerewet atuh leus teuing. Nu penting mah kejo asa. Jabi kang mah cerewet geus ti pabrikna. Ngan teteh ulah amprekan teuing eta cerewet, jaka salakina teungeur kalongan doang kotok gering. Ngahuleng beduang kotok ku tetelo teh ya. Laju aya pangajian, ngaji be laju nama kanu Ustaz Apun ka ditu. Waduh. Akhirnya ngaji kita bener kang ngalamun tepuku beak bicara kanan bayi ya. Balebah kiai nerangkeun, awas ieu urang cek kiai rumah tangga kudu alakur, jeung pamajikan, jeung dulur, jeung tetangga kabeh kudu alalakur. Sabab lamun ieu pamajikan jeung salaki akur waktu di duniana, rapih rumah tanggana, jaga di akhirat bakal ngahiji deui di surgana. Lamun di dunia rapih ngahiji, di surgana bakal ngahij. Waduh, akhirnya menang ngalamun ya tanu tadi teh jelema. Tadi cenah kiai ngomong naon. Ditiakeun lah cenah Ustaz Apun mah jang ora keneh ieu. Taakeun ka ditu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon Kak? Henteu cenah boga perlu sakedeung bae cenah. Hampura ngaganggu. Aya naon? Lain ai tadi cenah keur ngaji teh nerangkeun naon? Ai kitu. Kumaha tadina kitu ngajina? Sudah lo omong tadi kira omongkeun deui bae. Kumaha gitu? Lamun urang di dunia babarengan jeung pamajikan eta salaki, jaga di surga bakal babarengan deui. Oh, bener eta kitu cenah kiai, bener. Waduh, teu sanggup kula mah. Lamun kudu babarengan deui jeung pamajikan nu eta keneh mah di surga. Ai kitu kunaon? Ieu bae ge sampai paru-paru kula. Torek sabelah ya ceuli. Waro di dunia kos kitu komong ke di surga langgeng teu paeh deui. Waro mana teh rejet hulu kulasan aya. Mun bisa mah kula manek pindah ka kamar sabelah. Aya tahu kiai cenah. Ji. Atuh teu kitu. Mantak ibu ulah cerewet-cerewet teh. Sebab Pak ulah aneh bikang mah cenah ge cek ilmu kedokteran butuh bicara sehari semalam 18.000 kata. Lamun nu eta teu keluar kabeh sapoe, ka bawah hees gundamna 2,5 jam.
Ai lalaki paling boros hanya 6.000 kata. Beda tanah berat 3 kali lipat. Pan urang mananya kayak doang. Kak reka mana? Reka pasar. Oh nya tuh. Sakitu doang. Tapi mun pamajikan urang nanya ke pamajikan. Coba orang kia. Mah kejo asak apa encan sabaraha kata eta? 5. Mah kejo asak apa? Kumaha eta pamajikan ngabalikeun? 184. Mah kejo asak apa encan eta bapak dia ngeunaheun bae dengekeun kami mah isuk-isuk kami mimiti ku kumaha piring laju kami nyeusehan laju cenah kami ngeuleun keduduk laju cenah nganteurna rasa laju kumaha tai kotok la ilaha illallah katai kotok ka babaw teu kaharti aing urang nanyakeun kejo asak apa tacan ai katai kotok ka babaw naon urusanana kitu teh jeung tai kotok iyalah awewe. Mantak ulah aneh cek Nabi umat aing engke jaga anu panglobana anu geus neraka awewe. Waduh. Barang dideuleu ka surga lalaki ge eueuh hiji acan. Ka mana horeng panghandapna teu kadeuleu ku ibu-ibu. Pamajikan asup ka neraka didikan salak atuh jaeta mantak eta salaki ngadidik ka pamajikan nu bener ulah sok hampang leungeun ka pamajikan dengekeun bapak-bapak harem jadah doang paling hewa Kangjeng Nabi ka lalaki nu tukang hampal leungeun main cabok ka pamajikan main tajong lalaki bloon salaki tolol teu gablek akhlak wani dia kabikang lawan ku dia bedul tuh kunaon ulah wani nyabok pamajikan bener teh Bu cocok kiai kadeng eta ku cili papa dia cenah tuman japid ondang deui tahun hareup Haji Jamal tetehna ulah picarekeun deui sok nyeun pusing salaki nyaho salaki tukang ojek paket unggal poe modar salaki dia ji eta kuari paket meniting berudul pancenah kiai nyaho pugu kitu pamajikan aing ge ya Allah ji heuy atuh kamari isuk-isuk udah udang ES jam 9 pan tukang paket mau uluk salam lain deui lain assalamualaikum Assalamualaikum paket ya Allah geus rata eta moal salah jam dohor Bu jam 2 datang deui bae Assalamualaikum paket la ilaha illallah jam 5 endek maghrib lewat asar paket keneh bae Haji Basri Assalamualaikum paket marah pula rem jada doang paket paket sakitu ieu horeng diburi pamajikan aing cek pamajikan paket umi endek naon oh atuh henteu gitu naon cenah kiai sieun atuh lain cari aman dong daripada aing dur-dur pasea atuh mending dibayar ku aing henak-henak deh lajuna. Tapi lamun ibu-ibu iya, mun ibu-ibu pak teu rame di alam dunia. Daing jeung urang bijil ti mana coba? Ai. Eueuh bejana jelema bijil ti batang kalapa. Kabeh ti ibu, mantak ibu-ibu kudu semangat kana muludan. Sabab naon? Darajat ibu-ibu diangkat wasilah ku Kangjeng nya ibu-ibu nu kudu semangat mantak alhamdulillah ibu-ibu beu nyeunan berkat ti kamari keneh ngan aya nu nanya ka kula eta Haji Awing aya nu nanya ka abdi aya kieu nanyana Ki Jamal mun aya nang kitukeun kiai lain ieu kuari cenah di mamana cenah berkat atah bae kitu kuari mah ji eta kiai nanyana oh cek kula muhun bae na matos rata-rata kumaha cenah eta ji ceuk kula kieu atuh atah hade asak hade lamun nguji ganjaran nu mana nu gede nu asak sabab nu asak mah tanagana 2 kali lipat contoh meuli lauk emas ka baros laju datang ka dieu diomean dikeret
ibu ngagerus neknyen pesmol, bumbu bawang cabe muncang terus jeung koneng. Dulur hiji cabe dijian ku Allah malaikat mangmentakeun hampura kanu ngagerus manehna lantaran jeung sedekah maulid. Bawang hiji lamun meuli 3 kilo aya sabaraha hiji bawang? Para hadirin. Lamun cabe aya sabaraha cabe? Tina sakilo. Masya Allah encan lauk emas beres dohor. Masya Allah cek pamajikanna kak kotok can dipencit. Kamana can kuari lepas. Waduh anak minantu diturunkan kepung dikepung ber karuyuk awi blok ngadapang misalnya kena kotok mata benang eta ngadapang nak kakak ganjaran eta tewak di dia minantu slut blut blus be karena wesek buat kadinya. Waduh karena kocomberan mebes sama tuur kak. Eta mebesna kakak ngepung kotok ganjaran. Tidinya dipencit benang beri ngenggehan. Dipencit beres dipencit dikulub naheur cai panas sakedeung dikieukeun dicabutan buluna 1 bolo ngadoakeun mangmentakeun hampura ka jalma nu keun muludan. Masyaallah bakal jadi saksi jaga di alam barzah. Begitu paeh urang kareo ditanya ku malaikat marabbuka teu bisa jawab jadegel ieu neuk digebuk ku malaikat bulu kotok ngahalangan. Sajenna dia bulu kotok neuk naon dia ka dieu aing bareto dikepung naruyuk awi mebes cenah. Neuk naon ka dieu aing dipake muludan baheula. Di dahar tuku kiai, di dahar tuku dulur, di dahar tuku masyarakat. Dulur, para hadirin, masya Allah. Tah, ai nu hade nu mana? Nu hade nama nya atah nya asa. Nah, eta penting eta Basri eta japidnya penting eta je eta nya asa nya atah mah. Atuh kumaha jeung ngariung peuting atah ieu pan. Anak digedor pemajikan dihudangkeun asik abah datang menang berkat aceng lapar hayang dahar hayang ka kobok dibuka sarimi jeung beas. Waduh mantak daerah itu maka daerah Cikandek kuari mulai rame ya pamarayan Cikandek ka ditu mulai tah kuari teh berkatna asak bae bahkan aya hiji lembur di ditu mah bakulan per jelema lain besek bakul. Aya 1000 nu hadir 1000 bakul. Ngan kiai ini rada gede seeutik. Masyarakat mah bakul rada leutik. Beuh nyorang tukang ojek masyaallah meureunna ku ngariung kakarak. Ngahuleng bet hampir teu dicokot berkatna. Cek masyarakat cek panitia, "Kak, cokot di berkat kakak." Ai kitu, ye di dieu mah kuari mah bakul. Leuweuh kami mah di mah besek. Bakul di dieu mah. Masyaallah bakakak hiji Kak. Langsung balik mena leumpang 3 kilo. Ingkik masya Allah datang kai macam hiji peuting juger dupak lawang ma gerah udang berkat dalaya bakulan daging kotok masya Allah kotok nage kotok kampung cek pemajikana motor di mana motor ai motor tinggalin Kak buka karak meren panitia ngajagan motor rombeng sampai jam 3 peuting motor saja nih sepakpor eueuh hiji. Nah, pantak dina muludan mah kudu meriah. Alhamdulillah baros mati baheula ka masyhur. Muga-muga adat kebiasaan anu bagus diwaris ti Sultan, diwaris ti Syekh Maulana Yusuf Banten, diwaris ti Sultan Agung Tirtayasa. Muga-muga ka anak incu urang muludan semangat terus amin. Saha nu dirugikeun? Allah dina muludan mah. Dala tu tukang baso. Tukang cilok, dararagang. Berang dur ka anu muludan tukang bakso ditanya ku kula Mas sampean ini alhamdulillah Yai kalau hari biasa bukan bulan mulut Yai itu bakso daging paling 1,5 kilo Yai terus kalau maulid 3 kilo Yai alhamdulillah istri bibirnya merah terus Yai kemarin pakai saos ya Mas kemarin jadi beak terus dagangna di dele berkah mulu dan tukang bakso laris untung dele tukang es tukang cilok mantak tukang bakso tukang cilok mun ngaku cinta ka Nabi sekali-kali dong gratiskan tuh tukang eta naon eta pedagang naon eta
gratiskan jeng. Demi cintaku padamu ya Rasul, milor ku gratiskan. Tukang baso, tukang milor, lamun ngagratiskan barang dagangan anak demi muludan, jaga dia tuh bakal ke surga. Pangheulana asup jeung gurobag dengan itu 14. Besi teu percaya paeh nanti heula. Hodang deui bejaan Haji Jamaluddin. Ngan mun geus di ditu ulah dagang milor di saos di ditu meta. Endogna ge geus eueuh. Masya Allah. Nanu dilugikeun teu aya deuleu. Pak, kula kamari ya, mulud ka tahun kamari eta ka Pasarau. Aya toko endog ji lega gede. Cek ulah, "Koh. Apa ini?" "Atuh telur Pak Haji." Cek mana? "Atuh cek aing cek sata imbe." Aing boga rasaan. Lagian Pak Haji nanyanya gitu, atuh dia deui gitu kan. Ngajawab sadaek-daek. "Koh, ini banyak amat." "Ih, Pak Haji, kan bentar lagi kan mulutan." "Ih, mulutan." Cek, eta nyahoan cina ge. Cek ulah, "Koh, mulutan siapa?" "Dah, Pak Haji pura-pura." "Ya mulutan Nabi Muhammad lah, saya juga tahu itu Nabi Pak Haji." Atuh bari nage dia mau dia aku ku Nabi aing. "Ih, dia mah engkoh." "Koh, terus ini gimana?" "Pak Haji, ini saya stok banyak Pak Haji. Saya oper sampai Pelabuhan Ratu, sampai Ujung Kulon, sampai 3 kabupaten saya pegang. Saya Rangkas Paneglang." Coba. Cina. Urang nu muludan maya nu beunghar. Bener tak? Deuleu tukang sarimi. Deuleu, Masya Allah. Rabbana Karim. Pohara ieu muludan. Beuh. Eta kamari-kamari mah di makula ucing lauk asin beak tempe beak kiwari mah ya ge 10 poe kamari bakakak kotok meuni gede iya tuh cuek bae cing bakakak boseneun doang eta ucing ku berkahna maul insyaallah para hadirin geus ieu tujuan maulid anu pertama syukur ka Gusti Allah muga-muga tasakuran urang karya ditampi ku Allah amin ditampi ku Rasulullah sehingga nyababkeun panggeulana ditarik ke surga. Kartos. Laju nu kaduana tujuan maulid. Litajdidil iman. Kanggo nganyar-nganyar ka iman. Ta iman urang nu geus karatan. Lain terus kulana negara Karampones. Eta ji nu mantap ka ditu maksa atupan abah kula urang Rampones. Jadi kula mah ka ditu mah wajib sok kudu datang bae. Sabab kula abah kula asli urang Rampones. Urang Balai Genteng. Jadi di ditu dulu loba. Ieu ku ari kena rungguan bae. Tadi kayak ditanya ke kamari, cenah kaji hayang naon daharna atuh biasa beceng kitu kendar mah. Ulah eta-eta nu penting mah sayur asem, panggang lauk asin ka haji mah. Sambal kitu keun lalap, bedondang deur atau naon bae leus teuing sakitu ge. Oh, jacenah jababari. Atuh apa nu kula ge urang lembur. Kumaha cenah lamun panggang kotok, eta mah sunah kitu keun. Aya semur daging, eta mah wajib. Aya sop iga, nah eta mah sunah muakad kitu keun eta mah tah. Oh, atuh kabeh kudu kumplit aya cenah ieu. Atuh boros tah mah cenah. Nah, gitu ya. Guys, tujuan maulid nu kadua litajdidil iman kanggo nganyar-nganyar keimanan ka Gusti. Kuwasilahna ngadenge riwayat Nabi endek muludan sing tambah cinta ka Nabi sebab keimanan manusia diukur kumaha cintana ka Kangjeng Nabi. Sabab cek Nabi man ata'ani faqad ata Allah. Sajalma anu taat ka aing cek Rasulullah. Sabab agama dibawa ku aing. Aing nyampaikan amanat Allah ke umat-umat supaya selamat dunia. Man ata'ani faqad ata Allah. Jalma anu taat ka aing cek Nabi nurut kana perintah aing sarua jeung taat ka Gusti Allah. Wa man asani faqad asallah. Jalma
anu maksiat anu doraka ka aing sarua jeung doraka ka Gusti Allah. Waman ata'a amiri jalma anu taat kana parentahan aing cek Kangjeng Nabi faqad ata'ani maka eta jalma sarua jeung nurut ka aing. Jalma nu nurut ka aing cek Nabi di akhirat bakal babarengan. Amin. Amin. Jaga di poe kiamat Bu, ieu urang kumaha nu mantap kudu muludan. Ieu kikian lain diuk sembarangan. Ieu teh keur ngeusi formulir, keur daftar ka Kangjeng Nabi. Sabab setiap maulidan Rasulna hadir. Bah, cek Nabi deuleu umat aing. Masyaallah budak kareo. Imahna masa eutikeun aya 20 sungsuhunan. Tapi pohara sumanget, masyaallah nu eueuh diaya-ayakeun. Sehingga nanaon aya, masyaallah ngayakeun muludan aing. Nu hadirna lobaan aya nu tungkul bae salak beak opat. Aya anu ngabulak bae ngarokok teu eureun-eureun teh tadi. Teruskan jaku lagi ngarokok ieu. Teruskan ceng deuleu. Anu geus 4 gelas deuleu kopi beak la ilaha illallah. Teruskan, hai teruskan. Mangpang-mangpang. Jadi saksi di poe kiamat. Amin gitu. Ih. Masyaallah, boh cek Nabi deuleu. Tak ieu keur daftar diri urang bu ye, keur ngeusi formulir hayang jaga disapatan ku Kangjengna. Sabab kieu eta Kangjeng Nabi jaga pala hadirin para anbiya wal mursalin ngagaduhan mimbar ya. Begitu mimbarna dijieun tina inten mutiara anu mahal. Ai Nabi nu sejen caralik, ai Kangjeng Nabi teu daek calik. Ditaros ku Gusti Allah. Muhammad kunaon anjeun teu daek diuk bareng jeung nabi-nabi nu sajen. Apa jawaban Rasulullah? Gusti abdi mah moal wakageur calik di eta mimbar lamun aya keneh umat abdi anu nyelap di neraka. Masyaallah. Kumaha cek Kangjeng Nabi? Gusti lamun andai kata umat abdi aya nu masih di neraka mending keneh abdi ngagadekeun awak abdi. Cek Nabi. Kurang kumaha Nabi? Mending keneh neraka anu 7 dieusi ku kaula asal umat kaula ulah aya saurang-urang acan anu nyelap di neraka. Masya Allah. Kurang kumaha Nabi? Nek degel keneh bae, nek pelit keneh bae kana muludan, nek badung keneh bae ka Nabi. Kurang kumaha? Nah, melototan aing. Coba kurang kumaha Nabi? Masya Allah. Ditutup pintu neraka ku Allah. Allah wawartos heula ka Rasulullah. Muhammad neraka rek ditutup ku kami pintuna bisi aya umat anjeun anu nyelap teangan ku anjeun. Rasul bade turun ditepak ku malaikat Malik. Cek malaikat Malik jungjunan wios abdi bae nu neangan umat anjeun. Kumaha cek Rasulullah? Woi malaikat Malik anjeun moal kenal jeung umat kaula sanajan anjeun kenal kaula nu tanggung jawab sebab kaula pimpinan anak. Masya Allah turun Rasul neraka nu 7 kabeh diasruk ku Kangjeng Rasul disingkap-singkapkeun barang di deuleu bener budak kareo doang di dinya. Budak mana dia? Kareo. Ari Haji Apit panghandap nu loba omong. Cenah nu tu bilas si Haji. Urang mana dia kareo? Ai kitu kumaha tadina cek Nabi asup neraka ulah loba omong geura angkat teu kawawa panas. Kumaha geus di darat bae engke cenah Rasul. Cek Nabi ai dia Islam lain atuh Islam Rasul sok salat lebaran doang. Lanjut dia pernah puasa Ramadan osok ngan 3 poe paling. Lebaran be ilu. Pernah cenah nyumbang muludan pernah 50.000 tapi nyokot berkat 12. Ih, alebatan garong tah eta. Pernah maca sholawat, pernah aya petir doang. Jelek Allahumma sholli ala Muhammad jen. Tapi iman ka Allah, iman ka Rasulullah, iman. Ya Rabbi cek Rasulullah, adkhilil jannata man fi qalbihi khardalatun. Asupkan ya Allah kasurgakeun saha jalma anu aya dina dadana kaimanan sanajan sagede kuman. Fayadkhuluna dilebetkeun ku Gusti Allah nyaeta ka surga lantaran aya keimanan ka Gusti Allah, aya keimanan ka Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu salam. Tak iya urang sakitu tujuanana iya ngandelkeun keimanan komo di akhir zaman kuari loba gogodan jeung cobaan wayahna salat ulah ditaringgalkeun ngaji saminggu sakali atuh kudu bisi hirup bablas jamun hayang salamet mah kudu ngaji pala hadirin teu ngaji mah lam yabres walam yarcok teu beres jeung teu cocok. Mual bener lamun teu ngaji mantak bapak na ngaji pamuda na ngaji ibu-ibu na ngaji anak incu na ngaji saminggu sakali be ngaji-ngaji denge baladirin ulah bablas teu hirup taya intina urang ngayakeun muludan tasakur ka Gusti Allah untuk mempertebal keimanan tambah cinta ka Nabi lantaran bisababi hubbihi al musili ila qurbihi sabab cintana ka Nabi nepungkeun urang ka zat Allah subhanahu moal panggih manusia jeung zat Allah tanpa melalui Kangjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah kahartos atuh geus kaharti mah sabab tujuan ngomong mah kaharti di mana ge da kitu kumaha dungdungeun kaharti atuh geussan ja tujuan kaharti iya sebab kitu cek bapak kula ge lamun ceramah atuh tanya be nu hadirna bapak-bapak ibu-ibu kaharti can kaharti atuh geussan kumaha ya bapak-bapak ibu-ibu kaharti can cek bapak kula tanya deui cenah ji nu hadirna bapak-bapak ibu-ibu kaharti can encan meuning eureun kacape-cape aing tita tadi sabaraha jam teu kaharti ku balalet eta otak sakitu anu kapiatur hampura ieu ke panitia kula mah meuleun moal ka imah deui moal ka imah kaji Basri deui kaji apunten abdi bade teras ka mobilna dipali ditu bade teras ka Rampones ka Siduet hampura kepada jamaah sakitu panginten ti Al Fakir Haji Jamaluddin anu leres hidayah taufik ti Gusti Allah anu lepat kabadoan pribados dangukeun kori urang jeung mubalik urang aya kene awas ulah kaluar mun can beres ditutup ku doa aya nu kaluar kos awewe ngajuru can waktuna naon ngaranna karuron encan eureun acara ieu can ditutup ku doa kaluar karuron ngan aing mah kaluar bae ye nah atuh henteu ja aing mah bidana neuk budak nu ngajuru deui ka ditu ieu atuh lain deui mah bidan ieu mah ih atuh moal mahi jeung ngelawan kiai sakitu saha ulah ibu-ibu Pak Haji abdi tara dipoto sareng ibu-ibunya punten tara punten tos ge bae nu penting mah ganjaran gede benggas hampura abdi mah tara dipoto jeung istri nya teu kenging ku istri abdina mohon hapunten tara pribados mah kecuali jeung lalaki sampai nonggeng tah bae jeung lalaki mah sakitu ampura kula nek buru-buru kairah deui muga-muga aya waktuna billahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.